لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd, fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumihi. Faslon ari ieu eta hiji fasal. Faslon ari ieu eta hiji fasal. Alladzi yadhuru ari anu suci, ari anu jadi suci. Alladzi yadhuru ari anu jadi suci. Minan najasati tina pirang-pirang najis. Minan najasati tina pirang-pirang najis. Alladzi yadhuru ari anu suci minan najasati tina pirang-pirang najis eta salah satun tilu. Alladzi yadhuru ari anu suci minan najasati tina pirang-pirang najis eta salah satun tilu. Al khamru tegasna kahiji khamr. Al khamru tegasna kahiji khamr. Khamr teh arak. Idza takhallalat di mana-mana jadi cuka itu khamar. Idza takhallalat di mana-mana jadi cuka itu khamar. Binafsiha ku sorangana itu khamar. Binafsiha ku sorangana itu khamar. Ku sorangan tanpa dicampur oleh zat lainnya. Jadina khamar teh tanpa campuran apapun. Meskipun campurannya tidak mengakibatkan peralihan dari khamar menjadi cuka. Kusoranganana. Wajildul maitati sarang kulit bangkai. Wajildul maitati sarang kulit bangkai. Idza dubigha di mana-mana disamak itu mayita, jildul maita. Idza dubigha di mana-mana disamak itu jildul maita. Wama sarang perkara soro anu jadi itu umma eta hayawanan hayawan. Wama sarang perkara za soro anu jadi itu man eta hayawanan hayawan. Eta hayawanan hayawan. Bismillahirrahmanirrahim. Sabadana kemari orang tos ngabahas tentang dua fasalnya. Pasal pertama adalah ngabahas tentang fardu natayamum. Kamari cenah fardu natayamum atau rukun natayamum teh eta aya 5. Sehingga nu 5 teh kedah ditunaikeun sadayana. Pami henteu maka teu sah tayamumna. Naon nu 5 teh kahiji naqlut turabi, kedah aya mindahkeun taneuh. Mindahkeunna mah apakah ku sorangan atau ku batur anu ku urang diberi izin untuk mindahkeun taneuh kana anggota tayamum. Sehingga lamun teu aya mindahkeun maka teu dihitung sebagai tayamum. Contohna misalkan aya angin ngebul mawa debu taneuh langsung napal kana wajah atau kana leungeun, ku urang diniati tayamum teu tiasa. Kenapa? Karena tidak ada memindahkan. Eta mah pindah ku sorangan. Anu kaduana adalah niat. Niatna waktuna niat dina tayamum adalah ketika fardu yang pertama. Tadi fardu pertama adalah pas memindahkan. Berarti niatna teh pas mindahkeun lah terus berlangsung hingga mengusap wajah. Ya, eta waktuna niat dina tayamum. Kumaha niatna? Nawaitu tayammuma listibahati fardhis shalah. Sejak abdi tayamum pikeun ngameunangkeun salat fardu. Terus anu kadiluna adalah mengusap wajah, nu kaopata ngusap dua leungeun, anu nepi ka sikuna, anu kalima adalah tertib antara dua usapan. Tertib pertama wajah heula lalu tangan.
Jadi wajah jeung tangan meskipun tayamumna sebagai pengganti tina mandi. Kan tayamum teh fungsina teh tilu nya kamari teh. Kahiji sebagai pengganti tina wudu lamun teu bisa wudu ku cai. Nu kadua pengganti tina mandi lamun mandi teu bisa make cai atau teu aya cai. Anu katilu adalah tayamum sebagai pengganti dari basuhan anggota wudu atau anggota yang wajib dibasuh pada saat mandi tapi tertutup oleh sesuatu yang menghalangi air seperti boga luka anu ditutup ku perban. Maka bagi orang yang wudu atau mandi dengan menggunakan perban, selain wudu dan mandi dia juga ditambah dengan tayamum, namina wudu atau mandi sohibul jabair. Atau dibahas teh heula. Eta nu make perban-perban eta teh kedah jeung tayamum ditambahan. Eta fungsi tayamum, sehingga tayamum itu baik itu wudu ataupun mandi sama prakteknya, hanya wajah dan tangan saja. Sugan aya beda antara mandi jeung wudu henteu sami wae. Tos san kamari oge ngabahas tentang hal-hal anu mata ngabatalkeun kana tayamum. Kemarin nu mata ngabatalkeun tayamum teh eta aya 3 kahiji naon? Setiap perkara anu mata ngabatalkeun wudu. Nu kadua kusabab riddah atau murtad. Anu katilu menduga ayana cai lamun tayamum teh karena memang henteu aya cai. Terus ayeuna orang ngabahas tentang najis, masuk karena pembahasan najis. Nah, pertama dibahas dina najis di dia adalah tentang istihalah. Naon istilah teh nyaeta perkara anu asalna najis beralih menjadi perkara suci. Konsekuensi perkara suci berarti lamun makanan boleh untuk dikonsumsi, lamun pakaian boleh digunakan untuk sholat, pakaian boleh dibawa pada saat sholat, pakaian misalkan barang boleh diperjual belikan kalau misalkan barangnya suci. Karena kan salah satu syarat barang yang bisa dijual adalah harus suci, sehingga lamun barang najis tak bisa diperjualbelikan. Nah, ayat tilu teh nu tilu teh eta teh perkara najis namun berubah menjadi suci. Dina fikih disebut sebagai bab istihalah. Nah, pada dasarnya perkara najis itu tidak bisa menjadi suci. Da asal nage memang najis. Contohnya misalkan tai. Eta tai unsur pembentukna teh adalah najis. Baik dari atom atau inti atom nate memang tersusun dari najis. Atom, inti atom sampai ke kumpulan atom misalkannya. Membentuk partikel sampai ke buleng kedek warna koneng gede hidung misalnya. Eta teh adalah najis. Sehingga kalau barang najis itu tidak mungkin untuk bisa disucikan. Sugan ayat tai garing ke orang diseuseut ya, ke orang di banjuran, di lapan teu bisa jadi suci. Dan memang unsur pembentuknya adalah najis. Barang najis teu bisa disucikan. Atau cai kiih ya, cai kiih sugan diseungitan teu bisa jadi suci. Dan memang unsur pembentuknya adalah najis teu tiasa. Nah, namun aya pengecualian nyata tilu hal ieu bisa berubah menjadi suci dengan cara istihalah, peralihan. Nah, di antara peralihan selain nutilu teh adalah peralihan darah. Darah kan najisnya, darah itu najis. Tapi dia bisa menjadi suci. Seperti darah itu katanya berubah menjadi sperma. Katanya sperma itu berasal dari darah menurut ulama-ulama klasik. Atau berubah menjadi air susu. Katanya air susu itu adalah asalnya darah katanya. Nah, itu kan perubahan dari darah yang najis menjadi suci. Nah, di sini dikatakan ada 3. Yang pertama adalah al-khamar. Khamar itu apa? Khamar itu secara bahasa adalah setiap perkara yang memabukkan yang dibuat dari perasan anggur. Itu khamar, cek bahasa mah. Adapun cek istilah mah setiap perkara anu memabukkan anu meskipun selain anggur wage sami asal itu memabukkan namanya khamar. Baik itu dari nabiz. Nabiz itu adalah perasan buah selain anggur.
Lamun anggur mah namina teh khamar. Jadi lamun khamar berarti dari perasan anggur. Lamun selain anggur itu tidak disebut sebagai khamar. Dari buah selain anggur, misalkan dari kurma, disebut nanti nabiz. Nah, nabiz. Nah, itu termasuk, karena yang dimaksud khamar di sini adalah khamar secara istilah, yaitu setiap perkara yang memabukkan meskipun terbuat dari nabiz. Asal mabuk gitu, asal memabukkan, itu disebut khamar. Kenapa disebut sebagai khamar? Khamar itu karena ia litakhmiril akli, menutup akal. Sehingga lamun jelema geus nginum khamar, maka akal nanti tertutup. Akal nanti tertutup jadi poek gitu. Lieur, teu bisa mikir, ngalantur, ngayayai gimana. Itu hidung namanya khamar. Khamar dinamai khamar karena akan menutup kesadaran, menutup akal. Litagdiyatil akli, menutup akal. Disebut ya khamar. Nah, khamar itu tadi setiap perkara yang memabukkan meskipun terbuat dari perasan selain perasan anggur. Nah, dia kan najis. Ya, najis. Sehingga haram untuk dibuat. Haram dibuat. Nah, khamar ketika dia berubah menjadi cuka dan perubahannya adalah dengan sendirinya, maka dia menjadi suci. Ya, ingat perubahannya harus dengan sendirinya. Dengan sendirinya itu adalah perubahan yang tidak dicampur oleh barang yang lain. Meskipun barang anu dicampurkeun teh tidak memberi pengaruh sama sekali. Contoh misalkan aya khamar diasupan ku batu, batu mah kan teu berpengaruh karena menjadi cukana eta khamar, eta teu kenging wae sami. Jadi dengan sendirinya memang benar-benar dengan sendirinya. Adapun dipindahkeun ke hiji tempat itu terjadi masalah. Ieu mah asal ulah dicampur ku selainna. Meskipun pencampurna adalah tidak berakibat karena jadi cukana eta khamar. Ya, lamun misalkan jadi cuka dengan sendirinya, maka eta khamar teh suci dan geus berubah jadi cuka ayeuna mah lain khamar deui, suci. Tutupna suci, botolna oge suci. Talamu dicampuran ku barang anu lain, maka statusna tidak menjadi suci eta cuka. Komo lamun nu dicampurkeun teh adalah batu misalkan. Nah, batu kumaha lamun dicampurkan kadinya eta batu teh jadi mutan najis, nyampuran cuka tetep we anger jadi najis kan tungtung nama. Nah, sehingga cuka itu suci ketika perubahan dari anggur menjadi cukanya dengan sendirinya tanpa ada campuran yang lainnya gitu. Terus anu selanjutnya adalah wajilul maitati idul tubigo, kulit bangkai ketika disamak. Ingat, bangkai itu apa? Bangkai itu setiap hewan yang mati tanpa dengan penyembelihan yang sesuai aturan syara, itu bangkai namanya. Hewan yang mati tanpa melalui proses penyembelihan sesuai dengan aturan syara. Atau hewan yang tidak dikonsumsi tapi mati, baik itu dengan disembelih ataupun tidak. Contoh misalkan hayam, ari hayam halal dikonsumsi teu? Halal lamun dipencit heula, dipencit dengan sesembelihan yang sesuai aturan. Kumaha sesuai aturan teh? Apakah kudu nyang hareup kiblat? Henteu. Terjadi syarat. Apakah kedah maca bismillah? Teu nanaon teu maca bismillah ge ngan makruh unggul. Jadi baca bismillah tidak menjadi patokan sahnya sembelih. Yang menjadi syarat penyembelihan itu adalah satu, dia harus memutuskan saluran nafas, disebut sebagai hulkum, itu wajib. Nuka dua, harus memutus saluran makanan, disebut sebagai mari. Nah, eta dua wajib. Adapun memutus urat, arteri dan pena, atau disebut sebagai wadajain, itu hukumnya sunat. Nah, sehingga lamun orang mencit, pastikan eta korongkonganana, baik itu jalur napas ataupun jalur makanan, itu sadayana putus. Tong sampai ke kohok hungkul misalkan, atau tersapat, itu bahaya. Nanti tesah anu dipencitna. Lamun tesah, orang berarti sarwa jeung ngadahar
bangkai. Ari bangkai haram teu? Haram. Ya. Haram sakumaha firman Allah Subhanahu wa taala, hurimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir. Eta haram ngadahar bangkai. Tadi di bangkai teh, bangkai itu bisa dari hewan yang halal dikonsumsi tapi penyembelihannya tidak sesuai dengan aturan. Artinya menyembelih kerongkongan jeung saluran makananna henteu paragat, henteu putus dengan sempurna. Ya, betakan hati-hati tah lamun orang meuli makanan yang disembelih, kalau mau lebih selektif itu mending meuli sorangan. Meuli sorangan anu hirupna dipencit-pencit ke urang. Kadang lamun meuli di pasar teh nya lain sing nuduhnya bisa jadi aya penyembelihan anu memang kurang pas. Ya, kecuali lamun orang husnudon meureun bisa menyatu bisa nyembelih. Gua eta naon. Kan lamun orang hayang yakin eta teh bener-bener mencitna supaya anu asup ka orang lain bangge gitu, maka meuli we sorangan nu hirupna, pencit sorangan. Nah, gitu ya. Jadi apa itu? Penyembelihan yang sesuai dengan aturan itu akan membuat makanan menjadi halal, dagingna halal. Lamun teu sesuai maka jadi bangkai. Eta hayawan anu dikonsumsi. Kumaha lamun hayawan anu teu dikonsumsi? Seperti naon tah? Ucing misalnya, anjing, orai, bangkong. Eta disembelih atau teu disembelih najis we eta mah, bangkai. Ya, sugan ucing disembelih gitu, pesona seukeut megat kerongkongan sampai putus maca bismillah bahkan teu jadi suci eta daging ucing, da anggapnya bangkai eta mah, dan memang hayawan teu dikonsumsi itunya. Itu adalah bangkai. Nah, bagaimana kalau ikan yang ada di laut? Meskipun gede itu tidak wajib untuk disembelih. Lauk paus disembelih teu wajib meskipun gede gitu. Jadi bangkai nage hewan laut mah suci. Meskipun ayah hewan di darat mah najis, tapi di laut mah bisa jadi suci. Contohnya misalkan anjing laut. Kan di darat mah anjing haramnya, tapi yang suci mah lamun di laut mah suci, boleh dikonsumsi. Ngadahar anjing laut, orai laut gitunya, bagong laut, saya bahaya bagong laut, gajah laut misalkan. Ya. Mun aya teh mah jelema laut, jelema laut lain pelaut lain. Nya memang ya kan boleh tak ucing laut sugan. Nah, itu adalah hayawan bangkai namanya. Jadi yang disebut dengan bangkai itu lain anu bau lain. Di orang kan lamun bau karek bangkai kan di situ. Lain, bangkai itu adalah hewan yang halal dikonsumsi tapi tidak sesuai dengan penyembelihan aturan, atau hewan anu tidak dikonsumsi tapi sama sekali mutlak mau itu sembelih atau tidak ya bangkai kalau dia mati, itu bangkai. Bangkai itu tidak bisa dimanfaatkan ya, dagingnya itu bisa didahar, dijual menang tengah jual bangkai. Ulah sehingga ngajual tiren, naon tiren teh? Hayam mati kemarin teh ngajual hayam geus paeh itunya. Heuh paehna lain paeh dipencit lain. Da pasti ngajual hayam paeh kan beureun, tapi paehna kan dipencit. Ieu mah ngajual hayam paeh tanpa penyembelihan sesuai aturan, itu bangkai. Dimakan haram, dijual teu sah jual belina. Ladangna kumaha nya haram. Haram. Kade bisa di dia aya tukang tiren itu. Ya. Ulah tiren dan sebagainya. Hayam mati kemarin kan tiren. Ulah itu haram. Nah, apa yang bisa dimanfaatkan? Buluna bisa ente buluna ge najis, sadayana najis, kulitna, buluna, dagingna, tulangna kabeh najis, da bangke. Apakah ada yang bisa dimanfaatkan? Aya ngan hiji-hijina nyaeta kulitna hungkul. Ingat kulit ya. Kulit itu selain dari bulu. Jadi bulu mah tidak termasuk karena bulu tidak bisa disucikan. Sehingga lamun ngajual kulit anu aya buluan, kulit bangkeun aya buluan teu sah. Buluna kudu dihilangkeun heula. Da bulu nama najis. Tah anu bisa disucikan mah hanya kulitna hungkul tanpa bulu, tanpa lemak,
tanpa sisa-sisa daging. Sehingga lamun orang nek menyucikan kulit tadi, menyamak kulit, langkah pertama adalah kulitna siapkan disisit heula meureun tah. Nu kadua kulitna bersihkeun tina buluna dikerokan ya. Terus selanjutnya adalah sisa-sisa yang masih ternempel karena kulit seperti aya uratan malaan uratna, aya lemak laan lemakna, aya kerewed lahan kerewedna atau daging laan dagingna sing bersih ya, sing bersih anu isina teh kulit sadayana. Teu aya daging anu nempel. Tos kitu kumaha dimasukkeun kana ramuan. Ramuan anu eta ramuan teh sifatna teh kesed. Kesed teh sepet ya. Nyata apa kesed? Ieu kesed gitu. Kesed. Anu kesed teh apakah nahatina barang anu suci dan bahkan katanya boleh dari barang anu najis. Contoh misalkan tina perkara-perkara suci, naon tah barang-barang anu kesed. Nu kesed naon? Buah naon misalkan anu kesed buah naon? Hah? Nu kesed. Misalkan jambu ieu kan kesed, jambu naon? Jambu mede gitu nya. Jambu mede itu kan kesed itu. Kesed, tapi anu ngorana anu ieu mah ditutu gitu nya. Atau kulit pohon anu kesed ditutuan. Geus kitu eta kulitnya diaduk-aduk jeung eta. Nah, cuci suci tangges bisa dipakai sholat, bisa diperjual belikan, bisa dipakai dompet, bisa dipakai sabuk misalkan, boleh pakai peci, pakai cangcut misalkan yang baik dan naon, cangcut kulit ya itu boleh. Atau dina barang najis eta teh benang tah make barang najis nyamakna, penyamak kulitnya boleh. Contohnya naon cenah ulama diantaranya mencontohkan dengan kotoran ini manuk burung japati gitu, burung dara sugan kesed modenya rasana sehingga boleh digunakan untuk menyamak kulit. Kalau menaik nyamak kulit mulungan taim manuk japati pulungan saember sugan saember tong diasaan kesed hanya tong diasaan ya. Geus kitu kulit nu tadi teh ngabersihkeun asup ngadinya kuyah-kuyah gitu. Geus kitu dibanjur ya lalu dikeringkan udah tuh ya boleh dimanfaatkan tapi bukan dimakan. Awas lain menang dimakan, hanya dimanfaatkan untuk pakaian misalkan atau pakai aksesoris. Sehingga aya ning di urang anu ngajual aksesoris seperti sabuk tina kulit buaya. Buaya lamun paehna bangkai itu. Hah? Bangkai da eta mah teu dihakan buaya. Buaya itu haram, cuk halal. Kecuali aya nu nyebut buaya itu halal. Buaya naik ke darat naik ke cai haram ya, haram. Sehingga lamun eta paehnya statusnya adalah bangkai najis ya najis. Nah apakah dagingnya boleh dimakan? Temunang ada daging buaya. Lalu apakah kulitnya bisa dimanfaatkan? Bisa. Tadi itu ya dengan cara disamak. Sehingga tak boleh dompet dari kulit buaya, sabuk misalkan atau tas dari kulit buaya. Orai bisa tuh dimanfaatkan kulitnya. Bisa kan sabuk tina kulit orai misalkannya boleh. Baju tina kulit orai tenan naon gue. Nah, naon kulit orai tapi disamak terlebih dahulu. Terus naon eta? Naon wae? Kecuali dua tah anu teu bisa disamak teh. Kahiji kulit anjing, kedua kulit bagong. Kulit anjing dan bagong eta teu bisa disucikan eta. Geus tah mutlak teu bisa. Ya, teu bisa disamak teu bisa. Jadi kecuali kulit anjing jeung bagong teu bisa. Terus anu katilu anu mengalami perubahan dari barang suci menjadi najis teh adalah wa masoro hayawanan, sesuatu anu jadi tina sesuatu hewan anu jadi tina najis. Wa masoro hayawanan, sesuatu anu menjadi hewan. Contohna naon tah? Bilatung. Ulama nyebatkeun bilatung karena bilatung eta jadi tina bangkai. Ari bangkai najis teu? Najis. Ari najis bangkai kan lamun lilak halal sok bilatung ya. Tah bilatung eta teh cenah suci.
suci, karena belatung itu adalah tumbuh dari najis yang berubah menjadi hewan, katanya, kata para ulama ini. Sehingga belatung itu statusnya suci. Apakah suci hartosna menang di dahar? Tentu, data setiap perkara suci halal dimakan. Ada leho suci tuh, leho suci mana deh, tapi haram di dahar. Ya. Ayeuna korong suci tuh, suci tapi haram di dahar. Ngadaharan korong haram itu. Ayeuna tai ceuli haram, tai ceuli atau conge suci tuh. Ayeuna lamun di dahar ulah mana teh haram, teu meunang. Ya, tai ceuli ke dahar, tai ceuli di daharan teu meunang. Ya, cileuh eta cileuh suci teu? Suci di dahar haram, teu meunang. Dan tidak setiap perkara suci itu halal untuk dikonsumsi, tapi setiap perkara anu najis itu mutlak haram. Teu aya barang najis anu halal, tapi tidak semua barang suci itu juga boleh untuk dikonsumsi. Apakah karena geuleuh haram nanti, apakah karena berbahaya, itu bisa jadi haram. Ya, ari daun ganja suci teu? Suci teu? Suci tapi haram. Kenapa? Karena akan membahayakan, kan itu, ngabahayakeun lamun dikonsumsi. Nah, makanya diharamkeun gitu. Jadi bilatung ge suci, tapi bukan berarti menang dikonsumsi. Menang goreng bilatung, pais bilatung, bilatung naon ya? Bilatung anjing misalkan, tidak ulah. Meski cenah suci, suci ge maksud suci teh lain hartosna menang di dahar. Aya dahar mah haram bilatung. Ya, hartosna suci teh misalkan lamun orang nek mawa bilatung keur salat terjadi masalah gitu. Aya bilatung uyak-uyakan misalkan. Asal dikumaha heula we, kumah pesakan misalkan teh naon rek bae sah salat. Eta belatung. Jadi aya 3 barang anu najis anu berubah menjadi suci. Kahiji naon dah? Khamar, lamun jadi cuka, nanti jamun jadi cuka dengan sendirinya. Nu kedua kulit bangkai, lamun sama kecuali kulit anjing sareng kulit babi. Anu katilu adalah perkara anu menjadi hewan, contohnya bilatung. Allah alam.